asal naon. Tahu enggak? Metak dina ieu hadis kursi, pas takbiruna kumeta hampura ka kami, kami ka hampura. Sehingga aya dina hadis sahih dina kitab Riyadhus Shalihin hadisna. Aya jama geus maehan 89. Geus maehan 89. Hatena aya keur teu hayang tobat. Kira-kira irang mentobat di hampura moal Gusti Allah kami geus maehan 89. Datang ka kiai. Kiai aya kira-kira ieu abdi lamun tobat di hampura moal dosa poal. Aduh Gusti gawe nu sakumaha? Sigana teh abdi geus maehan. Sebarang orang nipah salapan ku salapan. Sekedar nyai bobat wih mayhanan ku semua dihampuran ke Allah. Akhirnya putus asa. Kakob ayin dijegat saratus. Saratus ke mayhanan. Mau kanin kiai itu nipah. Waktu mayhan kiai mah. Udah gede. Akhirnya nipahkan kakak kiai. Dijeg ke mayhanan disurat. Saratus. Tak kami Jumat katilu sekaos di LP di LP jaka jago di LP sebulan sekali terangkan dah Pak Tio kita harus nyolong abis mah kerah hiji pas kita harus ke penjara terang-terang aja lewok abis kerah hiji mah kita harus sama nusul abis hampur atau banyak di sini salah terus tapi hidayah di Allah geus napal di Nuhantin kumaha tapi tenang, tapi tetap ya hati hayang naon, hayang tobat, ah dak kiai teh lain, datang kita ke kiai nusuk, kiai abdi teh hayang tobat, kira-kira abdi mun tobat, ditampi muafu Allah Ta'ala, atau anjan geus pigawe dosa naon, abdi geus maehan 100 urang, mau kali itu terakhir masalah, atau kiai dimaehan, maehan bangsa geus tobat, aku ya kiai dimaehan. Cekaita kiai, atau di hampura masa ketika ini, bunga ketika ini kan wayah kita anjir kudu tobat kuma kiai tobat ingkau kaya di lobo, nah di tubuh jelak muncul bahasa tau, tasawwa si usul itu, mana apa yang di perjalanan di tengah perjalanan mau kita murek tobat di ayah hadis, nah iya hadis ini kita biar bersalih. Dengan perjalanan maut, akhirnya sumping dua malaikat. Nuhiji malaikat rahmat, mereka hampura. Reka rahmat pada rek naon, tobat. Nuhiji malaikat azab, rek nyiksa. Akhirnya dua malaikat pasiat. Atau malaikat pasiatnya betapa gitu. Malaikat pasiat. Ibu ke pasiat yang salah, betapa gitu. Tetangga apa enggak? Kamu ibu pasiat. Akhirnya kumaha eta cek malaikat rahmat ieu kudu dirahmat jelema kudu kasurgakeun sabab rek naon tobat cek malaikat teh dicacan tobat teh ieu kudu disiksa. Akhirnya Allah ngutus malaikat Jibril. Jibril pisah kedua malaikat ka pasar ukur we ayeuna mah kira-kira geus deukeut can ka tempat tobat bareng lungsur malaikat Jibril pisah kunaon anjeun bet panasehat ieu cenah jelema jelema kudu disiksa da tobat teh diacan. Semalaikat terhormat, kudu dirahmat dan diantri bisa lulus panrek tobat. Geus wae nama kieu, ukur ieu jalan. Geus deukeucan ka tempat pangtobatan atawa jauhkeun. Barang diukur ternyata leuwih salengkah. Berarti geus deukeut ka tempat-tempat leuwihna sakumaha? Salengkah. Lamun 5 mun 100 salengkah mata geus 50 hiji kana nama kieu. Akhirna keputusan ti Allah Ta'ala geus Jibril hampura dosa naeta jalma. Tuh mata dihampura dosa na padahal geus mehan sabaraha 100 mata kula putus asa. Kula ningali kana kalakuan geus kaliwat geus kahareup teh anu ningali. Ningali ka samobil, kaca mobil gede keur ningali ka hareup, gede keur ningali ka tukang. Aya keur ningali ka tukang kaca naon? Kaca sepikon. Gede keur ningali ka hareup, gede keur ningali ka tukang. Ka hareup, ka tukang mah kali-kali wae geus sepion supaya ulah kalalumi deui kitu. Mun geus ka hareup wae nu ningali masa depan. Dan di mana jalma tobat tilu dosa? Di dina kitab Bin Hajjul Abidin ayat hadisna coretna dina kitab Tafsir Sawiyah.
di mana jelema tinu sakabeh dosa tobat tinu sakabeh dosa bener tobatna, maka sakabeh malaikat hamadoh pohon karena kelakuan dia. Entong-entong malaikatnya awak kurang naiknya pohon. Padahal sekalau ada orang tua, al yaumana khimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Cek Allah itu. Al-yawma nakhtimu. Dina poyang dikunci paham di lemah. Itu bisa ngomong. Watukan limuna aydihim. Ya rios kulungan. Cek lemah gusti. Abdi jangan dipakai maling buah ketangkatnya. Cek sukunat tuh. Res nah abdi dipakai ngalai kakak. Bakal nyaksikan ke pandangan di sampean. Bima kanu yaksibun. Karena perkara lulus di digawe. Eta teh kamu itu tempat. Maka bukan dengan tersesuk. Lamun tenaun. Lamun tobat mah eta leungeun jeung suku poho karena kalau kana cek malaikat eta leungeun anjeun pernah dipake doraka bahwa di alam nya untuk Gusti leungeun abdi pernah juga menggawe dosa. Sampai abdi tanya, suku anjeun pernah dilengkakeun menggawe dosa? Untuk sareng Gusti abdi mah dilengkakeun dosa. Ditanya awak teu ngaku. Malaikat apa dong ngomarengan urang? Panina awak urang teh malaikat apa dong? Jumlahna 10 ngan disik. Aya sip siang, aya sip malam. Tah, pagawai pabrik di urutan malaikat. Esis yang sepala. Nusa puluh, tapi ibu-ibu di payun, di pangkar, di gigir, di luhur, di nama saka. Sepuluh mana bukan ini kita kotrol guys. Sepuluh. Tah, pergantian malaikat. Tidak ada maghrib. Lamun nom ada maghrib. Tugas siang naik kalangi mawa amal urang. Datang tugas malam. Tidak ada tugas fungsinya. Sok ibu-ibu tadi nak melepah di perbahirung, ayo malaikat itu mereka tafado. Maka irung celi makan paham di marek sare sok dicocokkan dah. Ibu tadi marek sare mula dicocokkan celi, dicocokkan irung bisi asup. Seloromo jeng sil, oh sok darah. Darah, pernah ayam asup. Oh, tak, jadi simpulkan ke malaikat tafado. Kebak-kebakan ke malaikat tafado. Ari hapado teh tukang ngajaga awak kurang. Baik, dari weuh mun teu jaga kana hapado. Emeh sare budak anu lah kapas cocokan ceuli. Atuh irung mun dicocokan. Pandanya, ibu-ibu lamun rek pulang eta. Sok dicocokan tara lindiangan. Ah, di weuh mun dicocokan. Sok aya nu asup. Ah, teh nu asup. Tah eta teh dijaga ku saha? Malaikat hapado. Pak kersare mah pantes sadarat ya paham calawa irung molongo curi molongo ai pake geus kitu anak teu make calana eta di kitu calawa aya asup eueuh mana asup eta teh dijaga ku saha malaikat hapadok mata adab-adabanna saena ieu mah lamun mani eta tong sok tataranjang teuing malaikat eta isina. Tak ketataran yang bermandi ulah gitu saya nama. Nu adab nama pakai sarung gitu dah ditutupan. Budak tu hari mandi gitu mak. Kita tinggalian malaikat mata nabi nyontohan di mana pada muka angwan. Bacakan doa supaya eta doa nutup tinu paningali malaikat jengjing kumaha. Memang dibuka baju tu ibu ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak? Bismillahirrahmanirrahim. Tadi mana geus maca doa eta malaikat jeung jin mun ningali kana awak urang. Osok ibu lamun buka baju eta maca eta osok. Para orang dibuka ku malaikat, sing kaya unggul ku malaikat. Gila geus malaikat. Matak mete katingali maca eta doa anu dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang dibuka hati itu semua malaikat hapur bungkul saya kata dan terima kasih kita kan malaikat. Nah baca doa anak ayah malaikat apa doh tak ke malaikat apa doh ditanya malaikat apa doh si ia pernah digawe dosa terus saya nggak dina hadis nah la syahida lahu yaumal kiamat oh saksi digawe dosa terkaitannya madina kiamat tak asal nama tobat inna allah ayat firu zunuba jamiat. Allah mengampuni karena sekalian dosa anda. Ya, nanti terus tinggal lima kaharu, terus masa lalu, terus ditinggal ide. Kaca mobil dia nunggu gede nanti ke mana?
Kaharul, tinggali kaharul masa depan masih panjang. Kali-kali mereka tukang meninggali mereka supaya ulah ibadahi karena panggawean dosa. Coba lamun kaca mobil, kaca keringali ke tukang lebih gede batang kaca keringali kaharul. Kaca spion sekali kaca kaharul. Kira-kira mobil maju muat? Maju muat. Muat, beri. Mata lamun hirup sok ningali ke masa lalu ke belakang tukang. Mau hirup-hirup, mau maju-maju, hirup kan lebih kemana lagi. Rek ibadah korea mah, mainan bang lagi lompat dosa teh. Terus, jadi malas etate, cena. Cetina kitab talbisul iblis, ayo kitab talbisul iblis. Hartosnya tipu daya setan. Jika lu bener ingat kena dosa ngurus kaliwan, tapi ke korea ibadah terlalu banting dosa. Tak etat tipuan di setan. Padahal Allah bisa jaga-jaga hapura. Terus kan jangan hampura asal toh tobat matak ibu-ibu dulu-dulu saya dari ya tong eureun maca istighfar ke Rasulullah. Nabi wae ge anu geus jelas jaminan surga teu aya dosa nabi surga jaminan lapang payuna bakal ka surga. Haram nabi-nabi Musa ge asup ka surga upami nabi teu acan lebet ka surga. Al jannatu khurimat alal anbiya hatta adkhalaha. Surga diharamkan ka para nabi hatta adkhala sehingga kami heula panggeulan ka surga. Wa hurrimat 'alal umam jeung diharamkeun ieu surga ka umat-umat nu sagian hatta adkhalaha ummati sehingga aku nu panggeulan ka surga teh umat kami tah. Engke nu panggeulan ka surga teh saha? Kanjeng Nabi jeung umatna ka para dituturkeun ku nabi-nabi nu sagian. Innallaha yaqulu lil bajamiyah. Ya. Asuka surga akhir mata terus ngurus ka tukang mah di ayeuna bismillah tobat ka ka hari kiraha deui nya rek kiraha deui mata kudu boga bahasa mun teu ayeuna rek kiraha naon cenah hoream tahajud mun teu ayeuna rek kiraha heuh kiraha mun teu ayeuna hoream witir munte ayeuna rek kiraha. Hoream ngaji munte ayeuna rek kiraha. Yeuh ibu-ibu bisi hayang apanya tungtung hirup teh ayeuna. Anu geus urang mas. Nya tungtung hirup teh ayeuna heh dulur-dulur. Tungtung hirup teh iraha? Ayeuna tungtung hirup. Enak jam saraha? Jam 8. Yakin umur urang tapi ka jam 10. Oh, itu berarti aku sahabat yakin tungtung nanti iraha. Ayo lah, meruas segala ya. Kok aku seruas? Tungtung hirup teh iraha. Ayo nak, tungtung hirup teh. Yakin umur lebih ke jam 12? Itu. Itu aja yakinnya. Berarti tungtung hirup teh iraha. Ayo nak, mata kelamun rek getol ibadah teh iraha. Ya ayo nak, tungtung hirup nanti iraha. Ayo nak, lamun rek getol ngaji teh iraha. Di ayeuna da tungtung hirup da iraha. Ayeuna lamun rek eureung cerewet ka salat. Di ayeuna da tungtung hirup da iraha. Ayeuna. Yakin eta teh yakin. Apa teh umur bakal nepi ka jam 12? Teu apa. Ari ngiridit wani dinya 2 tahun. 5 tahun rek ya 5 tahun itu umur urang. Tungtung hirup teh iraha cenah? Ayeuna apa? Mantak disebutkeun maut mah yang dibangkatan datangna teh kaget seketika. Ya. Bulan-bulan kamari eta masyaallah maraon tetangga kuat kagadak hiji keur syukur 07 keur pirang 07 mah. Nu hiji ka bawa dolar, maot di sana mah. Aing mah teh tadi aya urang Cisugan, budakna digeleuwi. Senang aya nempo injus. Aya nepi ka geuwing aya maot. Masyaallah. Tah umur bisa kitu nya insyaallah. Dan mun rek nyeun dosa teh kudu inget ka maot. Jadi urang jadi penghalang kana dosa urang. Coba lamun seurang jalan-jalan ka mana ka teu ka mana teh ka pantai. Oh, maot teh ditu diumumkeun maot cenah si Bian. Di mana di pantai aja ya, kadang-kadang kok mau ke di hotel. Ikut inget kan malah tuh ya soal
diri kurang tentu gawai dosa. Ya. Coba na'udzubillah ini kali ya, namun Allah ditakdirkan mau berdoa kamu. Na'udzubillah ini. Si ibu Eta sana ngantulkan di mana? Lucu ulama di mudai pomada ngantulkan lagi. Eh, kita mau bantu. Na'udzubillah ini. Dan ibu Eta sana terbih menepi buka itu. Singgul selalu khatimah. Nah, mantap, buru-buru toh. Terus tobat kembali ini sebuah Allah melakukan ampunan. Tadi lo hadis kursi. Ya yang di awal wa anna aghfiru dzunuba jami'an, kami bakal ngahampura dosa sakabehna. Moal isa sakeun sakabehna asal naon? Tobat. Kumaha cobatna? Gereng dina pagawean dosa. Geus kitu. Tobat kana tasbih. Si mineng beurang penting maca istighfar. Minimal atuh beurang 100 tah istighfar dosa beurang. Penting 100 ngistighfar dosa penting. Nu alusna leutihan maca dan ke sholat tahajud istighfar. Pan saya na wirid sapada sholat tahajud adalah istighfar. Nu miwaranna ge eta mah Allah. Allah kadawuh dina Quran wa bil ashari hum yastaghfirun wa bil ashari jeung dina waktu sahur hum ari jalmi-jalmi nu tarapama yastaghfirun mare tahampura jadi. Nami warana saha eta? Allah dina Quran. Patak geus wa tahmid istighfar tasarat astagfirullah alazim li wa li walidayya wa li jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat 100. Cik ibu-ibu di rumah teh apa saha eta menonton tuna ge wat-wat kitu. Geus panok ka dina wajibna nya ibu-ibu. Aya nu panok aya astagfirullah alazim wa ilahi 100. Hayang cek meuli luar teh komo eta ilahi-ilahi kitu teh apa? Geus ponokan deui da aya teh. Subhanallah alazim, subhanallah alazim 100. Geus tahajud teh. Komo eta adim-adim kitu tungtuna geus teh apa? Geus ponokan deui da aya keneh. Subhanallah, astagfirullah. Hayang teh 100. Ho teu apa lagi perlu-perlu kitu geus paek sakalina. Atuh pina-pina deui teh apa sakola sakola teh lah gawe. Nyata apa sekeluar-sekeluar atau lingkain. Nah, ketawa terus istighfar. Ibu-ibu paling bunga ke di akhirat, di mana orang di pasihan buku dibukaan di nayata catatan amal ayat ganjaran maca istighfar jadi nggak hapus karena tulisan sini. Orang yang baca di buku tadi bukaan, kita di buku catatan jeruk dalamnya. Pas lamaran iya, iya kan yang disimpan. Nah, mun dinu lamaran eta aya tulisan gorengan, aya tulisan ganjaran maca istighfar, eta tulisan ganjaran maca istighfar ngahapus kana tulisan goreng nu aya dina lembaran eta. Hadis dina kitab Fadhilul Qadir Syarah Jami' Ushul. Tak kumaha teh istighfarnya? Abdi mah cenah sok resep mun dilakukeun teh kana naon 100 kan. Di jam 1 di keadaan subuh teh astagfirullah. Rabbana astaghfir Allahina khotaya sudah 100 cucing tarik tetangga sudah nyalain ngan ulah manaun eta kan ieu teh istighfar eta bae anu maca istighfar bi bari malapun pan kacau ka ditu lagi astaghfir Allahina astaghfir ayo ke rumah laung mah ini suka mana wae kalau bisa di wae malaung suka mana wae adi sok panawasan ibu kadarah cilili subuh yang setelah corona canaya ke Karawang sering memang corona ke Karawang ini suka ke Karawang kasih gue sering ke daerah cilili ngawas anu sok pulang nanti wah haji itu menuat ke otak sini ada pengalaman panawasnya mengawas itu buah dan dibuat sawah mungkin ulang kan itu dan hari kuat sholat jadi itu masih beringat itu ngobrol sama kita uang kini utahiyat selumpat karena komat ke taman awal sholat ala ilahi wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam ke sholat kan komat dia sholat asli nah ya kan komat dia sholat ayo gua buat malam itu kumaha ayah baru udah di Jakarta silahkan dia hari kuatnya ke sawah
Tepangilah yang incu pas paling kak imam terus kak parah ini kak jangan dah tepangilah eh tak kasuan dengan kak incu ketumpah dengan koman sebenarnya taya batal wan sebenarnya wan baik kali itu banyak doi saya udah batal taya tuan itu suatu berjamaah di malau nah tak sahur Allah pas takbiru kudu minta hampura aranjin kabeh nikah kami janji Allah akfir lakum bakal ngahampura kaula lakum ka aranjin kabeh tong sieun teu dihampura ulah putuskeun la taqnatu min rahmatillah ulah putuskeun rahmat Allah ah abdi mah geus sempat teuing dosana oge murun moal dihampura sabareng sangka ulah goreng sangka sakumaha dosana urang mah mun urang datang ka Allah mawa dosa sabinuna dunya maka Allah mere hampura sabinuna lana mata ulah putus asa terus we tobat kejeli kana dosa tobat deui terus sahingga engke bersaing antara tobat jeung dosa aduh abdi mah can bisa terus istighfar terus tobat kejeli deui kana dosa tobat deui istighfar engke bersaing antara tobat jeung istighfar jeung dosa akhirna di mana bersaing pasti mengurangnya kan sungguh-sungguh tobat Allah mere jalan kemampuan ka urang bisa neureunan tina pagawean dosa di mana geus eureun tina dosa hindari ku urang faktor-faktor pembatal nyababkeun urang digawe dosa dan teu saeutik jaman geus hijrah tobat tina dosa cuman masih kene bersahabat jeung jalma-jalma anu sok ngawa kana dosa hindari mun teh mah urang teh baheula teh gaul teh jeung jalma teu parabuhun pika aya grup WA hindari kaluar tina grup WA ganti nomor HP bisa sabab teu saeutik jalma kapangaruhan ya, jalma terpengaruhi ku teman geus ngomong hijrah-hijrah sama orang kene kene geus kolot hijrah mah aya nu kitu akhirna kapangaruhan anjeun teh kana pagawean dosa nyao pae mah geus muda-muda hindari ku urang teman-teman urang anu sobat-sobat urang anu keur sok ngajak ke bener hindari keluar tina grupna mun boga grupna atawa aya nomorna ganti nomorna supaya naon supaya urang teu kapangaruhan hindari kuat urang kekuatan tobat urang tetkala urang boga sobat anu masih kena resep kana dosa maka bakal eleh bakal eleh urang bandingkan ibarat dilema anu sehat babarengan jeung nu budug kira-kira nu cager ka bawah budug atawa nu budug ka bawah cager masih cager ka bawah budug Pak Ustaz Iwan namun pidato kuatir tilu jam opat jam kuatir babarengan jeung nu pireuh nah nu pireuh jadi bisa pidato atawa tukang pidato ka bawah pireuh bukan pidato ka bawah pireuh bukan pidato di mulutan eta mah mendingan nu pireuh maka hindari ah urang kuat moal mutuskeun persahabatan putuskeun ye bersahabat jeung nu ahli pangaosan ahli ngaji tah nu kitu pakasih pitulungan aksiru minal ma'arif sawta sing loba kaulahan jalma-jalma nu sore minas solihin tak engke teh ye di mana di akhirat tanu sobat urang dihampura dosana ku Allah terus dipiwarang ka surga memeh ka surga ku Allah ditawaran dina kitab teu yoga pilih ni hadisna ditawaran kumaha hadisna kieu inna wahidan idza ghufira lahu di mana hiji jalma dihampura dosana ku Allah dipasihan widi keur nulungan babaturanna cek Allah teh anjeun bisi boga sobat kawan enak kercilaka bisi reki tulungan jik tulungan hilang bilang aku maksudnya puhu ke daerah atau aku kamu ngeluk juga dia gak mau ditulungan ya dulu kan yang ngeluk juga ke orang tulungan gue kan yang ngeluk ke orang ke daerah itu bisa orang celaka tulungan ke daerah tak etak ini penting ke mabah sobat kawan itu gitu cilu kawan zaman sore itu sebabnya nanti kek di mana di akhirat na eta jelema asup ka surga. Mata ibu-ibu sih tulungan ka abdi nya bisa cilaka di akhirat. Tulungan ibu-ibu. Ayo cenah asa teu ningali cenah ieu mah mangga leuwih sopatina dia. Ubeun di surga. Hareangna bisa nanya bisa cilaka. Hareangna tulungan ka ku Allah di widia. Allah di widia inna wahidan kidabun karolahu
di mana hiji jalma di hampura dosa ku Allah di akhirat teh di panjang bibi. Jik anjeun bisi sobat kawuhan saha wae sobat anjeun cilaka tulungan bakal kitu engke teh. Ya. Piraku ibu-ibu engke di akhirat teh wae ka mangkeluk juga kieu. Di akhirat teh kada sing wawuh kata urang tulungan sadaya. Tah eta. Mata urangna kudu loba sobat teh jeung anu saleh. Sabab ieu keur ngadukung tobat urang. Lamun urang sobat jeung jalma anu kasakumaha kuatan hate hayang hijrah hayang tobat tina dosa tapi masih berkecimpung bersahabat jeung jalma-jalma di dosa jangan harap mudah untuk melaksanakan ketaatan. Esek di non hingileudan cek urang. Mata hindari sahabat-sahabat anu teu ngadukung kana amal saleh urang. Da geus wae mah amal taun jawab urang. Suga anak kabarejaan eta babaturan urang di jero kubur moal. Urang kabawa kapangaruhan ku sobat urang terus urang paé rek nalulungan moal. Moal geus kumaha urang teh geus datang kubur. Antong siun nya di lap kubur teh ramai urang ramai di lap kubur. Bisi menjalankan siun untung ke ramai di lap kubur. Hanutun di dalam kubur teh hanutun. Bisi menjalankan sana hanutun teh ramai. Buka di dalam kitab peta, mohon di pasar teh. Asal isu mati Muhammadiyah, mana aja intinya. Cenah pun kurang maut, kita pelepas sirah, ganjaran sholat, pelepas katuhu, ganjaran puasa, pelepas kenca, ganjaran zakat, pelepas sampean, ganjaran ibadah, rumah hibur, eta kabeh. Barang bok teh sah, eta mana meni burung itu. Abi neon di kamar sini kerja dengan kau cepat berapa ingat burung. Torojo anu gunung dia ya. Sehari mang eta gunung itu. Abdi teh semen di Sumangga bayangan gunung semen aja dah di alam kubur. Marungan juga urang. Kabeh eta marungan aja di alam kubur. Pangsia. Kabeh di aya sahingga eta amal ibadah nu dikurang di pegawe begitu datang malaikat mun karena kerek nanya kumaha jawab eta amal hade. La madkhala. Hayo. Oh tempat asup. Buka hadis saya kata bahasa Rasul Muhammad. La madkhala. Malaikat lompat ke belakang tubuh, ayo ganjaran sholat. Lama ada sholat kali. Oh tempat kasuh kan dia. Akhirnya malaikat bingung, kata malaikat mungkar. Ayo udah nanya ke belakang mana. Terus kalahkan itu naik sholat ya. Nanti sholat bisa nanti dalam hati. Dan tukang sholat ya alam dunia. Sholat ya. Terus gitu teh. Cek malaikat mungkar. Itu rekan nanya naon yang menjelur naik kalahkan sholat. Beres ceritanya. Tah coret tadi nak kita pasal Yesus mantil Muhammad dia. Ya. Mantap asal tobat mantap kajaman soleh begitu dikubur datang malaikat disebut basyar mubasyir anu ngabukung aya dina kitab qurtubi bari ngadawuh eta malaikat cek malaikat nom nau mantal harus gerak kulem ayeuna masuk seperti kulem na panganten ari panganten sarena kumaha ieu bu heus apa. Ayat eta malaikat ngabahasakeun nom naumatal arus gerak kulum takamai ka bagal kitu. Nom gerak kulum naumatal arus seperti kulum lapangan. Beda kulum lapangan teh jeung mulai pangate beda. Ai kulum mah sama apa? Kan nu beda teh suasana. Suasana hiji anu tadina sorangan aya saha eta mah? Aya batur kon hidupan teh halal. Gitu. Nah santri nu kawinan kopatna ke katara. Sieun haram fokus haram teh nyampa saasa. Nah, kitu seperti panganten kulumna. Di mana panganten mah seprena wudu bantana wudu. Coba di pabuluy kata kado urus sepenir dengan ah kitu kamana sadeungit kan beda jeung nu 40 tahun. Anu berang sok ka kamar, anu sepre pinuh ku dahdir. Cuman tah bari dikebut teh yeuh pinuh hangseul. Salakina ngompol. Barang diangkat eta patah ngebul udah dirungkung kumaha eta nu luar tadi 40 tahun mah kitu mata bayangan cek nabi eta malaikat nom nao mata larus hok gerah sare seperti sarena saha raja ati tibra toro jo teh bareng nyari bidadari sarena di alam kubur kan isi barengan kubur dari sebab al qabru awal min manajil akhir kuburan teh mimiti akhirat. Diriung ku bidadari, masya Allah. Kira-kira, maka
jelema dina kitab lima kieu gambaran naon teh? Seperti jalma anu bijil dina jero beuteung ka alam dunya. Da eta mun ka jero beuteung deui. Urang teh asalna dina jero beuteung. Kaluar ka alam dunya. Daek lamun asup teh ka jero beuteung. Atuh mungtin geus betah di mana? Di alam dunya. Nuhun. Maot kitu asup ka jero kubur teh tukang migawe amal saleh seperti kaluar dina jero beuteung ka alam dunya. Di dunia asup ka jero kubur teh seperti nu lahir ka alam dunya. Betah kitu. Betah hoream ka mana deui teh? Ka dunya deui teh hoream. Geus betah yeuh rada ngaji, rada maca Quran, rada maca salawat, rada maca sabelaan. Paling bidadari sakuleuna. Anu eta bidadari dina kitab Qurtubi dicarioskeun lawan dara rajul dunya lamun ningali lalaki dunya ka ala khuril ain ka bidadari. Eta bapa haji basa tamang kabeh ningali bidadari. Natratan sarana eta ren sarana. Eh tara laki dunya geus moal hayang ka awewe dunya teh kate hayang ka awewe dunya. Katingalian tidak boleh bisa pun kita kabeh. Lamun pernah ningali saha bidadari ngaku untung. Heh, ibu untung salah kurang cak pernah ningali bidadari. Atuh pamajikan geus teh ge minum poha bodi geura ye salah. Lah cak pernah ningali saha bidadari. Sobat mun geus ningali bidadari semua hanya tidak belum sampun teh tara. Bunga di alam dunia. Nah, orang capek, ya capek di alam dunia. Ieu teh keur supaya orang paling kaya batu. Di ladang ngaji, ladang maca Quran, ladang maca sholawat, araya. Sabab Nabi ngadau, al-qabru sundukul aman. Ari kuburan teh wadahna aman. Di wadahan, tanu alus ku goreng teh. Ku sabab ku goreng di wadahan, meh leungit geuwat tobat kiai. Tahun cina? Tobat kiai. Bismillah kurang. Bismillah. Si tobat dina sakabeh dosa abdi, abdi rek ninggalkeun sakabeh gorengan bismillah. Bismillah urang tobat ka Allah. Sabab dina hadisna kajeun jelema gawe dosa beurang penting, maka dawuhan Allah wa anna aghfiru az-dzunuba jami'an. Ku kami rek diampura dosana kabeh diampura. Asal kumaha? Pastagfiruni maka kudu minta hampura rajin kabeh ka kami. Kadituna agfir lakum kami bakal ngahampura ka rajin kabeh. Asal naon teh ge to? Tobat. Tobat dina dosa. Tobat minimal eta ulah sok udah maca istighfar. Beurang penting sing maca istighfar. Oream-oream penting mah geus 100 penting. Kumaha we eta? Lan utamana geus tahajud beurang 100. Eta keur ngahapus dosa beurang jadi dosa gede. Ku Allah rek kumaha cenah? Ampir lagung bakal ngahapura. Das kita. Ya ibadi, hai hamba-hamba kami. Innakum sanyanyana aranjin kabeh. Lan kaplu mua nepi aranjin kabeh duri kana ngamadara teu kataula. Pada duruni maka ngamadara teu aranjin kabeh kataula. Walam tablughu tilmuan bi aradin kabe nafti kana manfaat kaula fatan fauni maka kudu menta manfaat aradin kabe ka kaula saun Allah itu bin Agustus jelema-jelema muan bi anjeun ngamadaratkeun ka kaula moal aya nu leuwih mere madarat tibatan saha Allah urang doraka sakumaha dorakana ka Allah moal bisa moal ngamadaratkeun. Bahkan Allah meluih menerima darah kau. Patak sakabeh kajadian sing jadi ilmu kaburan. Ya ibu-ibu, bapak-bapak, Allah sakit cek menerima darah ke manusia. Hangus kabeh. Sakit cek. Hangus kabeh. Kamari ningali berita anu mobil katiliku mati kada sepangkat. Bayangkeun mobil Pajero teh beudeuh mobil mahal. Kaliwat kalinya. Aku terkena itu mobil lagi. Barang kaliwat kalinya, Allah yang hancurkan mobil itu. Ditoel batu ke malaikat, gubrak, jadi hancur mobil lagi. Tak, ya saya. Ngabungkan Allah mati, ya saya.
yang salah kentanya saya ini. Dari simpuring malingihna di awang kontrol, mon seketenjalan tol kita masuk deh. Petuhannya, tusopannya, imal masuk bahasa. Jadi lingihnya simpuring mah pasang tadi pas sakit. Sering jalan tol deh. Gitu. Jadi lingihnya di awang kontrol. Gitu. Tusopan, tusopan. Tah ibu-ibu, ayah jalan mah, gitu tak awam mah tuh hasil. Mereka menghargai jelema. Ah si ini etat imah nage panggung jeng reyon jeng nanti jadi jejak kucingnya runtuh. Nah Torojo teh tanahnya rada lega. Torojo teh proyek jalan tol diboleh dari sisi jalan raya di kelas-kelas panu harapun jalan raya masih yo kelas nanti. Nah diboleh ku jalan tol ayuna imana gedung buat tingkat mobil boga pakai jongkok pakai modal usaha rompok. Nah, alamat teh hese, ngabun harap itu. Terus alamat teh hese, di renyang sarah ke jelema. Loba nu meunang tol teu kapuka imah deui ke kanyaon-nyaon. Loba aya. Nginyum anu hiji dua teh kitu kan. Nginyum 1 juta, dibayar ku 2 juta ke dicae ka nginyum poya-poya dari kana gede. Begitu cair dipotong ku nu nginyum keuna. Akhirna tanah teu kabeli, tempat teu kabeli nyaon-nyaon. Aya kitu. Padahal eta manehna wani nginyum anu hiji dua eta ku sabab matematikana beunghar tanahna lega imahna gedong tapi meunangeun sekian ratus juta dipotong berikut waktu telat pembayaran pencairan telat dipotong sangsara tah teu sakucuk Allah matak tong mareng madarat ka Allah tong madarat mun doraka urang mah sia urang jadi madarat ka Allah nganyerikeun ka para malaikat nganyerikeun ka Kanjeng Nabi berarti ngamadaratkeun pala atau turun terus ngamadaratkeun moal kuat karena ngamadaratkeun Allah mah sakali nyindir atuh Allah senjatana senjata Allah mah ibu-ibu sakulina sawah ari eta saha raja Namrud maotna kunaon kurang metu raja Namrud teh raja budak kurang metu keleh ah jauh-jauh kamari jika kumaha eta virus corona loba nu mah ku virus corona senjata Allah hayang apa aja kumaha eta virus corona siapa aja jika eta jika sing kadong-dong virus corona teh kan lima kamar aja sing kadong-dong eta gambar virus corona geus sing kadong-dong maraot jelema ah kureungit eleh jelema mah jadi naon DBD patak ulah nyeun madarat ka pangeran doraka urang putih kedai ibadah teh ngamadaratkeun kitu teh moal kuat ngamadaratkeun ka Allah. Moal kuat para kaduruni cenah Allah ulah rek ngamadaratkeun ka Allah. Naon sababna? Sabab moal kuat narima madarat di sati Allah. Kadahareun-dahareun eta. Dipikir-pikir mah senjata Allah. Mang, ieu sok eta Tuhan ngadakeun kumus abdi teh geus pacasi direk anu daging gitu. Aja tu kumaha sahaja penyakit beti jantung sampai. Eta daging jadi senjata Allah. Lasion tak sepuluh ina senjata Allah. Ibu-ibu simpuling perimak mereka eta ada mata kabula aja madarat segilek awak mereka madarat. Tak kemarin ina jadi tengah. Abdi teh ibu leman ke daerah pemulihan di daerah nyampai. Kalau ada dia tempat sayuran. Seru marlah walu walu tungut teh anu panjang di dodol walu teh terus tuang teh busala aya tuang mun kita mun spesial mun balik tuang mun saya pikir imunah hijab dahar teh juga terus kami datang aja ku eta ku wa dodol mah lalu awang dituang ayo buntu ayo kolopo warang ngegel walu culat nungut eta untung bisa aja eta. Jalan mudan. Akhirna kumaha tuang teh. Ada ardodot teh nah dipikir teh geus ngahulung Gusti, ngagung senjata Gusti mah nu tadi diangkatkeun teh. Jadi kabeh di teu meunang eta. Supaya saputih teh jeureudan ka pasar. Eta mikiran Gusti tapakuray. Senjata Gusti masak nyabut kalimatan Gusti teu pirang nu ku urang rek disangka nikmat dari kumaha
jadi teringat. Lulus tak kalah hati. Ah, nyaman kapan keran pekan kayak ulang degok. Eleh tak kolak kolak gue kayak eleh. Eh kolak nanti manisan itu. Terok eleh. Ayo kolak kok untuk kan? Jual dulu tu. Eh tak pasakan kami dari tuan. Saya urut pangkat satu. Borak yang dari ini untuk jualan. Eh tama. Naos itu kiat tapi dari untuk dijualan. Ayah aturan itu tak gusti. Pala taburuni muain bisa menerima darat ke pangeran. Allah lebih gagah menerima darat. Pala taburuni lantap lugu turi muain bisa menerima darat ke Allah. Mahir ma pata turuni walantap lugu nabi terus muain bisa menerima manfaat ke Allah ma. Muain bisa menerima darat. Justru Allah anu maha gagah kita menerima darat ke Allah. Rasgali kita berkata. Ya ibadi hai hamba-hamba kami. Lau anna awalakum lamun sahnyanya nami miti arandir kabeh sami miti urang Nabi Adam wa akhirakum jeung akhir arandir kabeh umat kanjeng Nabi wa insakum jeung manusa arandir kabeh wa jinnakum jeung ti golongan jin arandir kabeh lamun dimimiti aya jelema jaman Nabi Adam wa akhirakum jeung umat akhir jaman umat kanjeng Nabi ti golongan manusa di golongan jin kanu ayah itu kabehanana zaman Nabi Adam zaman Nabi Musa sampai ke Nabi akhir zaman di golongan jin di golongan manusia ala aqqa qalbi rajulin kanapa luwi tarakwa kabehanana lamun timiti aya jelema nepi ka akhir zaman kabeh takwa kudu neraka seorang urang aja di golongan jelema di golongan jin maka pala ala wakminkum majada muanamahan naundalika itu atkau kalbi rojul fi mulki dina karajaan kaulah sayang sayang lamun jelumah yuk kabeh ariman ka Gusti Allah ibadah kabeh ka Gusti Allah burang putih maka muanamahan kana karajaan Allah muan sugan Allah jadi namahan karajaan pada ketua ibadah muan anggap rakit. Nah, urang ibadah ke urang. Urang getol ibadah ke urang. Terusna getol maca shalawat ke urang. Getol maca Quran ke urang. Moal namahan kana karajaan saha. Allah. Cukulah kieu cik ibu teh. Meureun aing getol ibadah teh Allah teu beuki beung hare. Moal aing beuki beung tah sareng. Da keur saha? Ke urang. Atawa sabalikna cenah. Ya ibadih ya bahama kami lau anna awalakum lamun mimiti aranjil kabeh wa akhirakum jeng akhir aranjil kabeh tamatkan di hadis wa insakum jeng tigolongan manusia aranjil kabeh wa jinnakum jeng tigolongan jin aranjil kabeh kanu ayat itu kabeh anana ala afhari kalbi rujulim kana luwi dorakakna luwi lacutna hatena jijalma minkum di aranjil kabeh mana kosok muan murangan daun dari kaitu ala hafiqal birojul bi mulki dina karajan kaulah saya kan sedih lamun jelema doraka kabeh timiti umat Nabi Adam lebih ke akhir zaman doraka kabeh muan murangan kana karajaan Allah muan murangan kana kegagahan Allah muan murangan kana karatuan Allah amal gitu jadi kira doraka keur urang atuh saleh keur saha keur urang moana mah kerajaan Allah mangurangan kerajaan Allah jadi lamun urang taat urang getol ibadah keur saha keur urang urang doraka keur saha keur urang moal keur Allah nah dina hadis kursi Allah menyatakan ye mun maraneh getol ibadah moana mah kana kegagahan kaula mun maneh daroraka cek Allah teh moal murangan kana karajaan kaula. Anggap wae jiga kitu moal ngadak-adak naon? Murangan. Urang daroraka keur urang. Urang taat keur saha? Keur urang lain keur batu. Daroraka mun daroraka nu mata cilaka teh daroraka urang daroraka batu. Daroraka urang lamun salah teh nu mata cilaka teh salah batu salah urang. Salah urang. Nah, sok pipiluan karena kesalahan batu.
Lupa tadi komentar, ya, kesalahan batu, kesalahan sorangan. Numan tak silakan, teh kesalahan saha. Kesalahan orang lamun teu nyaho mah, moal mata dosa dan numan tak silakan maka kesalahan orang. Mun nyaho, patul salah teu dibejaan kakara orang kabawa nama. Dora, mata lima hadis lagi dengan lau dhaharo al bidah wa sakata al alim fa alaihi laknatullah. Di mana dohir kabidahan, kadorakaan, wasakata al-alim, terus jempe jalmanu berilmu nyaho teh fa alaihi laknatullah, maka wajib kereta jamak laknat Gusti Allah. Nauzubillah ini dari tak kapun-kapun mata kudu ngaraji bae nah, mah. Sarerea kapun-kapun ya ibu-ibu, bapak-bapak, jiga ibadah padahal paharaman. Paharaman, jiga ibadah tapi paharaman. Jiga kuma loba penting ngaos ngeri ngaos kitab hayatul jin kepanginya kitab hayatul jin. Penting teh dina bab Jumat geuning aya. Di mana imam geus naik ka mimbar rek khutbah, urang ka karang asup terus salat di dinya, maka salatna hukumna kumaha eta penting teh? Haram. Aya haram tapi jadi gabana di dosa. Jadi dosa. Geus imam keur khutbah asup masjid diuk kedengkeun saha. Imam keur khutbah loba nu asup ka masjid salat sunat bahkan walau qodoan dina kitabnya ayat 7 walaupun qodo. Jika kieu urang teh sare jam 3. Pas sueta sare katibraan salat subuh kaliwat nyaring-nyaring setengah 12 jol wudu ini teh ka mana ka masjid Jumatan. Can salat naon tah? Dan subuh ada keberangan nyari jam 12 nah iman terhutbah rek kodoh bulan haram kodoh nanti eh tadi loba so terhutbah loba dun ayah nu dimenangkan tapi ukur hiji sholat tahiyatul masjid nungkul tapi sholat al-akhob diperbolehkan kan hiji-hiji nah sholat tahiyatul masjid tapi al-akhob sholat akhob sholat akhob teh nuringan anu baca napatiha dina rukuna subhana rabbiyal a'la sakali ya Allah rabbana lakal hamdu tarawih tarawih teh salat naon eta akhob nu kitu teh sujud subhana rabbiyal azim tong maca bi hamdihi akhob mah contoh ti nabi na kitu mata kade nabi da duarana ge aya hadisna sebenarnya sok buka dina kitab da aya hadisna nabi pernah dina sujud maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi make wa bihamdihi pernah rasul dina sujud ngaos subhana rabbiyal a'la teh make wa bihamdihi. Tinggalin konteks judulnya. Rasul sholat akhob tengah menawan. Wabihan lihi. Rasul sholat biasa tengah nangau wabihan lihi. Berarti lu lagi mana? Ayo sama si kuat kapas saya. Nuhiji sok make wabihan lihi. Nuhiji tara. Kusabab imam na sok make wabihan lihi. Aku hayang ka. Hayang kadang ini harus mahluna. Pak katarik ya wabihan lihi. Subhanallah ta'ala. Wabihan lihi. Tetapi kadang ini harus mahluna. Ayo si mamu amakkeun utara lebih handi. Eta ka sujud cek si mamu. Subhana rabbiyal a'la tanpa wali handi atus pas ka sabar teh. Dua kana ge bisa, dua kana oge. Ngan konteksna nabi keur salat usuh mah kitu. Keur salat tenang mah make naon? Wali handi jiga urang salat tarawih. Tah, cek dina kitab anu meunang teh. Salat anu meunang dina waktu imam khutbah bagi jeung can mulai kan salat akhob tahiyatul masjid pesalian tadi kan teman tapi kaul anu masyhur tetep eta hukumna naon supaya ka masjid diuk nya kudu ngaji mah jiga ibadah tapi naon kalau kamu nang naon dosa jadi bapak-bapak mun urang asup ka masjid imam geus khutbah geus naik diuk teu make jeung salat sunah sagala sabab hukumna eta salat teh naon haram. Dan sababnya apan Jumat mah samartabat jeung salat naon? Duhur atuh. Khutbah dua kali khutbah teh ngagenti kana dua rakaat salat duhur. Ah ieu kalakang maneh naon? Salat. Maka haram hukumna. Nya nu ngiringan jeung penting mah kana ieu cara teh. Lain kita beatu teh. Ajeng tak nya ka Allah mamangge sare manfaat mah elu bisa mere padahal
Wah ya ibadi hai hamba-hamba kami, lau anna awalakum lamun sanyanya nami miti aran jin kabeh, wa akhirakum jin akhir aran jin kabeh, wa insakum jin manusia aran jin kabeh, wa jinnakum jin jin aran jin kabeh. Kamu narangkung itu kabeh anana manusia dimiliki Nabi Adam dengan ke umat akhir zaman di golongan manusia golongan jin narangkung di mana bisa idin wahidin di palatara pasa alu terus marentah kita kabeh anana ni kami pak apa itu maka mereka ulah kula wahidin karena saban-saban sahiji masalah tahu karena pamentana iya kula wahid ma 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 na kosok maka muangurangan naon dalika itu masalah mimantina perkara indi nu aya di kaula ila kama kecuali seperti perkara yang bersyukuran naon al muhitu benang ida ada khol ida buda sila ida ada kholak dimana di ida buda sila dimana di asyuk dan itu bolak al bahok kalau tak ibu-ibu lamun jelema di maksudnya lebih mau dibaca di hadisnya lamun jelema di zaman Nabi Adam ngadoa kabeh ka Allah bangsa jin bangsa jelema kabeh ngadaroa ka saha ka Gusti Allah barang penta kabeh dicumponan kabeh ku Gusti Allah kahayangna moal ngurangan kana kabeungharan Allah moal ngurangan kana kabeungharan Allah kecuali muranganna teh kama yan usul muhitu ida udkhila al bahra kecuali muranganna teh di mana benang diancongkeun ka lautan terus ditarik deui kira-kira cai nu napal dina benang aya sacangkeun moal sakumaha sakacalak di zaman Nabi Adam yeuh ibu di zaman Nabi Adam madaroa jelema teh di golongan jelema bangsa jin kabeh ngadoan di kaumat akhir zaman ke ku Allah dicumponan kabeh kahayangna moal murangan kana kabeungharan Allah kecuali murangana teh di ibarat benang diancongkeun ka lautan cobaan urang ka lautan maka benang ancongkeun tah benang ka lautan kira-kira cai mun apa dina eta benang aya sadeumeun atuh moal kumaha sakacalak atuh saya laut mah tong boro-boro diajak tong boro-boro dicap dicopot ku benang copot wadeung mah kira-kira urangan moal moal kamu yang copot ku benang tah kabeungharan Allah teh ulah kieu lain si eta ngadoa mulut urang moal kabagian ku si eta ngadoa kuuh da jelema anu ngabagikeunna jelema heuh mata tah yakin ibu dan mengatur rezeki mah pangeran mun ngatur rezeki jelema geus riweuh sok bagian eta BLT pat kariweuh pat RT pat di gogoreng RW dicarekan ku kabagian mata lamun ngatur rezeki RT geus riweuh eta tong hayang RT riweuh ngan untung nu ngatur teh Allah diatur teh ku Allah mun diatur ku jelema geus pi omongan eta ngan untung tidak diatur nafsu saha ku Gusti Allah mata moal ngurangan kabeungharan Gusti Allah. Ah, ngejar deui beres. Kayak kan hadis kadua. Bulan hareup. Ya ibadi hai hamba kami, innama hiya pastina ari akmal. Eta amalukum amal aran kami. Uhsiha hitung kaula karena itu amal lakum bikin aranjin kami ya pangna amal ku kami amal aranjin dihitung kecek Allah teker aranjin kami summa uafikum tulunyum ponan kaula ka aranjin kami iya karena itu amal terus dibayar di akhiratnya paman mangka ari sahajal ma wajadak numangian sejal wa khairan kan alus paliyah madillah maka muji iya jamal kagusti Allah lamun di nuka hirupan kurang dulur-dulur mangi kabuna mangi kasenang mangi kagembira paliyah madinah lewat muji kasaha kagusti Allah alhamdulillahirabbil alamin awak sehat alhamdulillah rezeki babari alhamdulillah.
sakur-sakur kabuna paliah madillah geuwat muji ka Gusti Allah. Kumaha lamun mangih ka gorengan da ganti seut awak geringan masalah dan masalah. Kumaha lamun mangihan kitu? Nah, waman jeung ari saha jalma wajadanu mangihan ieu jama gairo dalika kana lian kitu kaalusan nu katarima teh ka gorengan. Awak geringan usaha tisun terus nanti kasusah koma nah lampun panggil jeung kagorengan juga gitu saur Allah fala ya lumana ulah rek nyacan sasaha ulah rek nyalahkeun sasaha illa nafsahu kecuali kesalahan urang kecuali kesalahan urang. Mun urang pangijung ka bunga, ka senang, ka gembira, kuat muji ka saha? Ka Allah, yeuh Gusti Allah. Ngan lamun keuna ka gorengan ka urang, naon wae nu keuna ka gorengan ka urang, maka kumaha fala yaumanna illa nafsahu, tong rek nyalahkeun sasaha geuwat salah teh diri sorangan, geuwat balik ka saha? Ka Gusti Allah. Tobat ya ka Gusti Allah. Wal hadis usani jeung hadis nu kadua, wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita diteraskan karena hari suka dua namanya beres hari suka ini. Sayangnya nyerpeng kita ya, udah tuh bisa masan aku nyekal-nyekal karena nyekal-nyekal jadi barokah kita nyekal kita murah kita dengan 7 ribu nasuh itu bantuan kok cina ada anak bulu boro-boro nubur ujab rigis itu bisa kita ngeperangkan ujab rigis nyekal-nyekal barokah nyekal ini. Oh, ada sekelas Pak Asep untuk buka kita bagaimana? Juga menulis kata lah, kata-kata. Yang memarahkan cinta pada dapat sekali lagi nya. Kita jadi saksi di akhirat. Ya, ibu-ibu, hikmahnya terkirinya pandangan hancak kitab. Ya, orang hancak kitab Nasihul ibadah dua karangan ulama, yakni karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, sekarang Syekh Shihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad. Tah begitu kurang dibaca teh ganjarannya lebih dari itu. Kanu ngarangna, kanu ngarangna, kela kita ganjaran di mana? Begitu baik teh, katingali kanu kerengaran kita. Nungaji karena ia kitab teh. Saat katingali nak, tentunya kelan kita. Alu tentunya kelan kumaha? Katingali tentunya kelan ge, kelan remeng-remeng katingali nanti. Mata, mata katingali ku Syekh Nawawi. Cekalannya terkikapkan, aku ngarah-ngarahkan tinggal itu saya nawawi. Hemenang tak untung nangahan cate cenah. Ayah nabrok di mualik ke urang, paningali wali ke urang. Ayah nangahan cate, begitu kelebihan nangahan cate. Ditinggali, kita saya nawawi itu ninggalikan ke urang. Nah kitabnya ker di awas. Orang ngawas kitab ihya, kaprong ku Imam Ghazali. Ngawas kitab Sahih Bukhari, kaprong ku Imam Ghazali. Itu ayah nabrok. Cekap segitu moga-moga manfaat sedayana subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi Shabbat.